Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun SIM kuring Taufik Setiawan di kelas 12 Tata Boga Hiji. Di dieu SIM kuring bade ngaguar ngeunaan carita pawayangan. Timimiti pengertian carita wayang, jenis-jenis wayang, nepi ka bedana wayang nu aya di Indonesia jeung nu di India. Nu kahiji, naon nu dimaksud carita wayang teh? Carita wayang teh nyaeta carita nu aya dina pagelaran seni wayang, boh wayang kulit, boh wayang golek, nu ngandung prinsip tongtonan jadi tungtunan. Asal usul kecap wayang asalna dina kecap bayang, nyaeta kalangkang. Lantaran dina sejarahna wayang teh mimitina mangrupa pagelaran ngagenakeun kelir atanapi layar nu disorot ku cahaya. Nah panonton teh lalajona ditukangin kelir. Jadi nu katembong teh nyaeta hasil sorot dina cahaya nyaeta kalangkang alias bayang. Di mana asalna carita wayang teh? Carita wayang asalna ti nagri India nu asup ka Nusantara babarengan jeung asupna agama Hindu. Di jaman ka jaman, kabudayaan teh tangtu bakarobah nepi ka jaman ayeuna. Kitu deui jeung dina pawayangan. Pasti aya nu dirobah, boh dikurangan, boh dileuwihan. Boh dina alur carita, boh dina tokoh-tokohna. Pawayangan nu aya ayeuna nyaeta hasil karya di para wali nu nyebarkeun agama Islam di Nusantara. Carita wayang nu tadina nyaritakeun agama Hindu ayeuna robah jadi pagelaran dakwah Islam. Teras, naon wae rupa-rupa wayang teh? Nu kahiji aya wayang beber. Nyaeta wayang nu dijieun dina kain nu dilukis, teras dibeberkeun alias dibentangkeun ku kidalang. Wangunna mangrupa seni rupa lukisan dua dimensi. Teras wayang kulit. Wayang kulit nyaeta wayang nu bentukna ipis, dijieun tina kulit munding atawa kulit sapi, biasana digelarkeuna di daerah Jawa. Dipaenkeuna dina kelir, tasi wayang eta teh disorot ku cahaya. Nah, ieu teh asal usul nu tadi teh kecap bayang teh. Teras wayang golek. Wayang golek nyaeta wayang nu wangunna tilu dimensi nu kaasup kana seni ukir. Dijieun tina kain nu dipahat teras dirangkei. Nah, si wayang golek ieu teh boga kaunikan nyaeta boga sendi leherna bisa digerak-gerakeun, leungeunna bisa digerak-gerakeun bebas gitu. Kusabab kitu si sabetan atanapi teknik gerakan wayang golek teh lebih bervariasi tibatan wayang jenis nu sejen. Teras ayeuna wayang krucil jeung wayang kilitik. Wayang krucil nyaeta wayang leutik dina bahan kulit nu ukuranna leutik. Diciptakeun ku Pangeran Adipati Surabaya. Nah, dina perkembanganna teh wayang krucil nu tadina bahanna tina kulit diganti ku Sunan Paguburana II. Jadi make kai tapi bentukna tetep ipis siga wayang kulit sanes wayang golek. Nah, kusabab bahanna tina kai pas dipaenkeun teh aya sora kritik-kritik-kritik. Nah, lila-lilaan ku masyarakat disebutna wayang kilitik. Terus jadi aya wayang suluh. Naon wayang suluh teh? Sanes artina wayang kayu bakar. Wayang suluh di dieu teh hartina teh wayang nu digunakeun pikeun nyampaikeun penyuluhan ka masyarakat. Ah, wayang suluh mah tokoh-tokohna teh lain tokoh-tokoh Mahabharata, tapi tokoh-tokoh samodel camat, Satpol PP, para pejabat. Nah, tokoh-tokohna teh tokoh-tokoh kahirupan zaman arurang gitu. Fungsina nyaeta tadi bikin nyampaikan penyuluhan ke masyarakat. Teras aya wayang kulit priangan. Nah, iya. Keunikan wayang kulit tapi di daerah Sunda, sanes daerah Jawa. Wayang kulit priangan. Aya nanti nuju dikembangkan deui sebenarnya mah.
Daku lantaran tos hampir punah. Nah, ieu nama dikembangkeun, aya nu ngembangkeun nyaeta Ki Dalang Batara Sena. Terus oge aya dalang wayang kulit priangan. Zaman baheula mah Dalang Bachrudin bin Ancong. Nah, eta teh mainkeun wayang kulit tapi ku bahasa Sunda. Terus oge aya wayang nu mirip-mirip siga wayang kulit priangan, ngaranna wayang wayang kulit Betawi. Naon bedana jeung wayang kulit priangan? Ari wayang kulit priangan mah make bahasa Sunda dina dialogna. Lamun wayang kulit Betawi mah make bahasa Betawi. Tapi kaunikana wayang kulit Betawi teh nyaeta iringan gamelanna sarua siga wayang kulit priangan. Nyaeta iringan gamelan Sunda. Ngan beda dina bahasa dialogna hungkul. Terus aya oge wayang wong, nyaeta wayang nu dipaenkeun ku jalma. Wong teh artina jalma mun dina basa Jawa mah. Nah, ieu mah konsepna teh siga teater, siga drama. Terus aya oge wayang golek Yogyakarta. Nah, ieu kaunikana deui. Mun tadi mah wayang kulit di daerah Sunda, ayeuna wayang golek di daerah Jawa. Wayang golek Yogyakarta mah ayana di Karaton Yogyakarta. Nu ngabedakeun wayang golek Sunda jeung wayang golek Yogyakarta nya eta dina makotana nya boga kaunikan sendiri gitu. Dina pakaian jeung ciri khasna ge boga masing-masing keunikan mah. Tasa lain wayang-wayang nu kieu teh saleresna mah loba jenis-jenis wayang nu sejen teh. Aya oge wayang lain Sunda lain Jawa tapi Cina ieu ngaranna wayang Patehi gitu. Biasana dipaenkeuna di kelenteng atanapi di perayaan-perayaan orang Cina. Terus ayeuna naon wae sih bedana wayang Nusantara jeung wayang India teh? Lamun di India mah teu aya tokoh punakawan. Lamun di Nusantara aya tokoh punakawan. Naon punakawan teh tokoh-tokoh Semar, Bagong, Petruk, Dawala, Gareng. Nah, eta teh tokoh-tokoh punakawan. Lamun di India mah teh aya eta teh tokoh-tokoh teh. Terus di India mah Dorna teh sifatna wijaksana. Tapi lamun di wayang Nusantara mah tibalik. Dorna teh sifatna pikaseubeuleun, sifatna teh jahat lah. Terus di India mah Gatot Kaca tingan saukur tokoh figuran, kan saukur tokoh nu asal ayah hukul dina carita teh. Tapi lamun di wayang Nusantara, ieu Gatot Kaca teh jadi tokoh penting. Malah digambarkeun teh tokoh nu satria nu kuat hebat kitunya, otot kawat tulang besi teh geuningan. Tapi lamun di India mah tokoh saliwat ayah hukul gitu. Di India oge Sri Kandi teh kalakah lalaki. Namun di wayang Nusantara mah di wayang Arurang Sri Kandi teh istri awewe gitu. Bedana teh. Terus di India mah Drupadi teh poliandri. Jadi salakina teh leuwih ti hiji nyaeta Yudhistira, Bima, nukararitu lah. Moga loba salaki gitu. Tapi lamun di Nusantara mah Drupadi teh ngan jadi pamajikanna Yudhistira hungkul. Tas ayeuna ngabahas Santikaning Dalang dina pagelaran. Naon ari Santikaning Dalang teh? Santika teh artina pinter atawa percekak dina widang kasatriaan. Tapi nu dimaksud di dieu teh lain ngabahas kasatriaan. Nu dimaksud di dieu teh santikaning nu hartina ilmu ngatik jeung ngadidik dalang sangkan masagi dina sagala rupa widang seni. Naon eta maksudna? Jadi dalang teh dituntut sagala bisa kitu dina sagala bidang seni Sunda teh. Sabab dalang teh lain ngan saukur nyarita lain saukur ngagerakeun wayang hukul. Si dalang teh kudu bisa nguasai sastra, kudu bisa nguasai basa,
kudu bisa nguasai seni suara, kudu bisa humor, kudu bisa banyol. Terus oke okay, dalang teh sebenarnya teh kudu bisa nari. Maha wayang nari. Wayang nari teh dina pagelaran wayang golek mah sapertos tari maktal geuningan. Wayang tapi ditarikeun. Digerak-gerak, diigel-igelkeun siga tarian geuningan. Eta tarian dina wayang contohna. Kusabab loba bidang-bidang nu kudu dikuasai. Jadi wayahna dalang teh kudu buat titelan. Mata tugas nage lebih berat gitu. Terus di dia ayat tetekon dina pedalangan. Ayat 12 aspek tetekon pedalangan. Kahiji sabet nyaita kemampuan ngigelkin wayang. Ari wayang golek mah kan terus dijelaskan tadi bentuknya lebih kompleks. Bisa ngegerakin beheng, bisa ngegerakin dengan bebas gitu. Jadi si wayang teh bisa ditarikin, bisa dijogetkin, bisa diapungkin, bisa digelutkin gitu nya. Loba gerakan-gerakan wayang gitu. Nah, si kemampuan dalam ngegerakin wayang teh disebabna kemampuan nyabet. Terus oge aya aspek amardawa lagu. Amardawa lagu nyaeta kemampuan dalang dina widang seni karawitan. Nah, dalang mah sebenarnya nanti aya aturan pakem-pakem seni vokal, seni suara Sunda. Jadi pas dalang nyarita teh pas dialog teh sebenarnya nanti eta teh diatur tinggi rendahna nada teh sesuai jeung suara gamelan. Nah, si kemampuan dalang bisa nyanyi, bisa nyeruakeun suara jeung gamelan teh ngaranna kaasup kana bidang amardawa lagu. Terus aya paramasastra. Nah, paramasastra teh nyata kemampuan dalang dina olah sastra. Dina ngarangkai kata-kata. Jadi nu diucapkeun dina pawayangan teh khususna tokoh-tokoh kasatrian, tokoh-tokoh bangsawan, teh biasana ngagunakeun kalimah-kalimah sastra. Beda jeung kalimah-kalimah nu biasa diucapkeun ku si Cepot mah. Ari kalimah nu diucapkeun ku si Cepot mah eta kalimah masyarakat, kalimah nu biasa gitu. Terus di dieu aya paramakawi, nyaeta kamahiran dalang ngagunakeun bahasa kawi atau bahasa Jawa kuno dina widang sastra. Terus aya kawiradya, nyaeta kamahiran dalang dina ngahaleakeun kakawen atawa suluk padalangan. Ah, ari paramakawi mah kamampuan dalang ngagunakeun bahasa kawi dina dialog gitu dina bagian-bagian nu lain, lamun kawiradya mah dina bagian kakawen atawa dina bagian ngahaleang. Nyata bagian suluk nyata nembangkeun gitu ngalagukeun si bahasa kawi eta teh. Contohna samoder kakawen Sri Tinon kan eta teh bahasana bahasa Jawa kuno dilagukeun gitu. Terus antawacana. Naon antawacana teh nyata kamahiran dalang ngarubah surupan sora tokoh-tokoh pewayangan. Oh, surupan teh. Surupan teh tinggi rendahna nada dasar dina istilah karawitan Sunda gitu. Jadi si antawacana teh elmu nu ngatur sora dalang. Jadi si tokoh-tokoh nu hiji jeung tokoh nu sejen teh kumaha carana sorana teh beda-beda tinggi rendahna teh. Di mun dilalajoan ku arurang sebagai penonton, arurang moal lieur, moal ngegeblek gitu suara dalang teh. Arurang bakal ningali perbedaan-perbedaan tokoh nu hiji jeung tokoh nu lain ku perbedaan suara-suara antar tokoh teh. Terus amardi basa, nyaeta kamampuan dalang ngagunakeun rupa-rupa basa. Terus awit carita, nyaeta lenjeran. Lenjeran carita, babak-babak carita. Lamun dina awi, aya dina batang nate buku-buku atau ruas-ruas lah. Si pembatas ruas. Nah, eta teh maksud nate dina timimiti pagelaran nepi akhir teh aya batas-batas atau babak-babak carita.
Nah, kemampuan dalang mengatur ngatur ngatur babak carita teh asupna dina bab awit carita. Terus aya oge renggep. Naon renggep teh? Nyata kemampuan dalang mawakeun carita secara tertib atau terburu-buru tapi tetap berbobot. Jadi kieu maksudna dalang timimiti pagelaran nepi ka akhir kan moal mungkin ngebahas peperangan peperangan di sela-sela carita eta teh pasti di asupan nu ngaranna humor atau banyol teh ya. Nah supaya naon supaya tu buru-buru eta teh carita nanti tu buru-buru tamat begitu saja lah bahasa nama. Tapi kemampuan ieu teh kumaha carana si dalang teh tetap berbobot. Nah, kaasupna dina bab renggep. Terus aya tutup nyata kemampuan dalang dina nyusun carita timimiti nepi ka anggeus. Terus aya banyol nyata kemampuan dalang nyieun bahan hiburan. Terus aya ngis, naon ngis teh nyata kemampuan dalang pikeun panyari atau ciri khas dina pagelaran. Itu berhubungan nanti jeung rasa gitu nya. Anu simkuring resep mah ieu teh dina dalang Abah Cecep Supriyadi. Tapi mahir pisan dina haleang rahwana. Nah, boga ciri khas gitu nu teu bisa ditiron ku dalang nu lain tah. Si ciri khas eta teh disebutna ngis. Itu boga rasa tersendiri. Terus di dieu aya silsilah tokoh-tokoh pawayangan. Menurut versi Pustaka Raja Purwa, Betara Guru nikah jeung Betari Uma. Nurunkeun Betara Wisnu jeung Betara Brahma. Betara Wisnu nurunkeun Betara Sri Unon. Lamun Betara Brahma mah nurunkeun Betara Brahmani. Betara Brahmani nikah jeung Betara Sri Unon. Nurunkeun Begawan Parikenan. Begawan Parikenan nikah jeung Dewi Brahmanekita. Nurunkeun Begawan Manumanasa. Nah, Begawan Manumanasa nikah jeung Dewi Kaniraras. Nurunkeun Begawan Sukutrem. Begawan Sukutrem nikah jeung Dewi Nilawati. Nurunkeun Begawan Sakri. Begawan Sakri jeung Dewi Sati nikah nurunkeun Rara Amis. Rara Amis nikah jeung Sentanu nurunkeun Citra Wirya jeung Citra Gada. Lamun Sentanu nikah jeung Dewi Gangga nurunkeuna Dewa Brata. Jadi kita lanjut oge makin rumit. Durgandini nikah jeung Parasara nurunkeun Abiasa. Abiasa nikah jeung Ambika nurunkeun Prabu Destrarasta. Tapi Abiasa pas nikah jeung Ambiki nurunkeun Pandu, Prabu Pandu. Terus Dewi Gendari nikah jeung Destrarasta nurunkeun Kurawa. Terus Prabu Pandu nikah jeung Dewi Kunti nurunkeun Kunta, Bima jeung Arjuna. Prabu Pandu nikah jeung Dewi Madrim nurunkeun Nakula jeung Sadewa. Tah, Arjuna teh nurunkeun Abimanyu. Abimanyu nikah jeung Dewi Utari nurunkeun Parikesit. Mung sakitu nu tiasa simkuring bahas, hatur nuhun. Mudah-mudahan manfaat kasadayana. Apunten seureup kalepatan sareng kapiranganna. Wassalamualaikum warahmatullahi